Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Hadirin rahimakumullah, alhamdulillah pada malam hari ini dengan kudrah dan iradah Allah kita bisa bermuwajahah, bertatap muka untuk melanjutkan kajian kita yang sempat tertunda di beberapa pertemuan. Judul besarnya ini berkaitan dengan tahsinul ibadah. Kenapa tahsinul ibadah? Karena saya yakin ibu dan bapak ibadah teh geus ti leutik gitu. Geus ti babah heula gitu nya. Komo bab salat mah gitu. Tetapi tidak menutup kemungkinan apa yang sudah kita lakukan sebelumnya perlu dievaluasi, perlu dikaji ulang, karena zaman Rasul sekalipun gitu kan, informasi yang diterima oleh sahabat itu kadang-kadang tidak utuh, atau bukan tidak utuh, salah paham gitu. Jadi tong disangka nu salah paham teh ayeuna we zaman baheula ge aya gitu. Jadi bisa jadi tidak utuh informasinya, bisa jadi salah paham, atau bisa jadi tidak update. Jadi informasinya teh nu jadul, nu update nama teh belum keterima. Seperti Abdullah bin Mas'ud, itu kan sahabat Rasulullah termasuk generasi awal. Tapi ada kaifiat ibadah yang beliau lakukan itu belum update. Kenapa belum update? Karena ketika turun wahyu berkaitan dengan perubahan-perubahan ibadah, beliau sempat berpisah cukup lama dengan Rasulullah. Karena ketika di Mekah, hijrah yang dilakukan oleh para sahabat pertama kali ke Habsyah itu negeri Ethiopia. Jadi sampai ke Madinah teh orang Islam teh anu hijrah heula ke Habsyah. Kenapa Habsyah yang dipilih? Karena Habsyah itu dikenal sebagai kaum yang menganut agama Nasrani, dan agama Nasrani teh masih keneh murni gitu. Jadi kalau agama Nasrani murni itu sebetulnya rujukannya Injil, dan kalau Injil yang murni itu teh cocok jeung Quran teh. Makanya ketika hijrah ke Madinah, hijrah ke Habsyah, diudag ke orang-orang Quraisy ke Habsyah untuk untuk semacam ayeuna mah naonnya dianggap eta teh penjahat negara nu hijrah ka Habsyah. Di siga ayeuna aya penjahat di urang sahanya contohnya anu ka negara batur titah balik deui saha teh. Eta nu kerame di urang nya. Tah gitu mun ayeuna mah minta dideportasi gitu karena ini bermasalah di Mekah. Waktu itu dipimpin oleh Ja'far bin Abi Thalib gitu. Nah, ketika di sana minta dideportasi, kemudian dijelek-jelekan isinya. Tapi ketika dikonfirmasi oleh Raja Najasyi, naon cenah nepikeun ka diudag-udag, terangkeun we. Nerangkeun ieu terus nyebutkeun cenah Nabi Isa teh lain Tuhan, tapi Nabi anakna Maryam. Ngagebog atuh Najasyi teh da mulai dina Injil mah kitu bener. Makanya waktu itu dipanggil Ja'far, cik hayangnya langsung dari mulutnya apa yang disampaikan Muhammad kepada kamu. Bacakan surat Maryam. Disampaikan dalam Al-Qur'an, Maryam adalah wanita yang suci, gitu kan. Kemudian punya anak, gitu kan. Dengan kudrah dan iradah Allah gitu tanpa bapak. Lahirlah Isa sebagai nabi, bukan sebagai Tuhan.
Cocok pisan eusina. Akhirnya malah dilindungi gitu. Nah makanya sebelum ke Madinah teh ka Habsyah heula karena cukup aman Habsyah itu. Kenapa cukup aman? Karena ini belum masuk Islam Najasyi itu. Dia cuma mendapatkan informasi yang dibawakan Nabi terakhir di Mekah, eusina cocok jeung Injil. Makanya dilindungi. Nah, termasuk Abdullah bin Mas'ud yang hijrah ke Habsyah. Cukup lama itu. Baru pulang kepada Rasulullah teh ketika Nabi sudah hijrah ke Madinah. Nah, banyak informasi update, mulai namanya, tentang kaifiat ibadah yang belum sampai kepada beliau. Makanya nanti banyak kaifiat ibadah termasuk sholat nu diajarkan ku Abdullah bin Mas'ud beda jeung umum. Seperti tatbik itu menumpuk tangan ketika ruku disimpan di antara dua paha. Jadi kieu rukuna teh Abdullah bin Mas'ud tah kieu ruku lain kieu. Tapi kieu nya di tatbik ditumpuk, tatbik teh menumpuk, ditumpuk tanganna disimpan di dieu. Tah kieu ruku teh. Nah, waktu diajarkan kepada tabiin gitu. Terus si tabiin eta teh salat di hadapan bapaknya yang sahabat. Tabiin mah sajaman jeung sahabat, jeung Nabi tidak. Kalau sahabat mah sajaman jeung Nabi. Begitu salat anakna siga kitu cek bapana teh, "Nah mana bet kitu?" Kalau ruku itu simpan tangan di atas lutut kamu. Cek budak latihnya da kieu cenah diajarkeun di Abdul Mas'ud. Cek bapana, "Heueuh. Nabi juga dulu begitu ngajarkeunna, tapi kemudian Nabi menyuruh kami untuk menyimpan tangan di atas lutut." Nah, bisa gitu Pak. Makanya kenapa saya judul besarnya Tahsinul Ibadah, memperbaiki ibadah. Nah, da ari diajar ibadah mah pan geus tiba heula Bapak jeung Ibu teh. Ngan meureun tinggal dievaluasi apakah selama yang dilakukan ini sesuai dengan apa yang Nabi ajarkan atau ada hal-hal yang memang harus diperbaiki. Bahkan kan seperti ada sahabat yang salah naonnya, lain salah ketika wudu sebesar kuku tidak terbasuh kan. Kata Nabi, "Irji' fa ahsin wudu'aka fa innaka fa ahsin wudu'aka." Balikannya pakai ini coba ini. Eta wuduna can banget. Nah itu. Dan ada lagi sahabat yang sholatnya kakarak umurnya teh kakak sudah tahunnya kakarak 80 tahun. Berarti kan ngorakeun eta teh. Ari salatna siga hayam macokan parab. Gancang gitu tah, ruku sujud teh tumanina. Salat di depan Nabi, cenah Nabi, balikan deui cenah can salat. Makanya geus kakarak 80 tahun umurna. Begitu beres salat, balikan deui sampai 3 kali. Sampai kan si aki eta teh Pak, Nabi cek urang mah aral banyak. Aing maca Nabi teh ngaran ngaheureyan aki-aki. Ya Rasulullah, aku tidak bisa lebih baik daripada ini. Jadi cek si aki mah pangalusa teh. Tapi kata Nabi, kamu belum sholat, kamu belum sholat. Nah, sampai sudah 3 kali, lalu Nabi sampaikan, "Yeuh Ki, ari sholat teh kieu." Jadi ternyata si Abah teh sholatna titah bolak-balik teh ruku jeung sujudna tidak tumaninah, gancang teuing. Padahal eta geus 80 tahun umurna. Jadi menunjukkan harus ada evaluasi gitu. Jangan-jangan informasi yang kita terima keliru atau kita yang salah paham. Ustadz mah bener ngajarkeun mah ngan urangna nu malaweung. Nyapanya bisa wae pan keur ngaji teh tong nundutan atuh bobo gitu kan. Nundutan mah pan hudang keneh Pak. Sare mah geus atau saliwang bapana nyapanya da kagok keur ngobrol ya Ustadz nerangkeun jadi weh ieu teh naon bisa jadi. Atau tadi tidak update sehingga banyak hal-hal yang akhirnya seperti salah padahal lain salah update begitu. Nah makanya saya judul besarnya kenapa ahad pertama ini tahsinul ibadah, memperbaiki ibadah. Karena saya bukan mau mengajarkan bapak-bapak ibadah terutama sholat, bukan, tapi ingin mengajak mengevaluasi. Karena saya yakin untuk bab sholat kali itu bapak jeung ibu teh leuwih ti heula abdi nya tibatan abdi gitu leuwih teh heula diajarna mah da yuswa mah nyapanya jeung abdi bapak tepat tebih kan bapak 5 hiji abdi 15 gitu kan lumayan dah. Nah, makanya kita evaluasi begitu. Nah sebelum masuk kepada kitab sholat jadi kita urutan ke
ternyata ada hal yang harus kita persiapkan sebelumnya. Karena sholat mah ibadah ka Allah, jadi temenang asa. Karena sholat mah bekerja kepada Allah, jadi ada ketentuan dan syarat yang harus kita perhatikan. Ada kaifiat, ada hay'ah. Ada hay'ah teh niatna kudu bener karena Allah. Nu kadua kaifiahna, tata caranya tidak boleh sembarangan. Jadi teu bisa ibadah ka Allah mah lah nu penting mah asal karena Allah we. Nu penting mah asal niatna we alus, kumaha we salat mah teu bisa gitu. Nah, da geuningan bapak jeung ibu ge di kantor teu bisa sagawayah digawe teh. Sok bapak di kantor, lah nu penting mah niatna we karena Allah. Datang ke kantor sayangna, digawe saresepna, bisa tuh gitu? Nggak bisa. Itu teh kajelema komokal. Nah, makanya ada ketentuan dan syarat. Nah, di antara syaratnya adalah harus bersih dari najis dan hadas sebelum sholat teh. Naon ari najis teh? Nah, kabarnya masih ingat Pak? Najis jeung hadas sama beda? Beda. Bedana naon? Najis mah? Nah, najis mah bendana, kalau hadas mah kondisi orangnya. Kalau ibu maaf ya, kalau ibu kencing tak eta nu kaluar naon namina eta? Najis hadas? Najis. Gara-gara ibu kencing, maka kondisi ibu dalam keadaan hadas. Nah, kitu merenahkeun kecap najis jeung hadas teh. Terus saya bapak teh buang air besar, tah nu dikaluarkeun teh naon, Pak? Najis hadas? Najis teh, kokotor. Gara-gara bapak mengeluarkan najis kayak gitu, maka kondisi bapak disebut hadas. Terus saya bapak teh keluar cairan mani, tah nu keluar naon namina eta? Najis hadas. Oh, jadi Pak Agus teh najis gitu. Nyepem Pak Agus teh tina sperma jadi najis gitu. Nah, awas beda ya mah ya ulah PT tadi ya najis beda ya mah. Jadi cairan mani mah tidak termasuk najis, tapi gara-gara mengeluarkan cairan mani kondisi bapak teh disebut hadas. Terus we jima suami dan istri teh naon tah eta? Eta bapak jeung ibu jima, suami jeung istri jima, naon namina eta? Namina teh jima nu kitu teh. Nya naon deui atuh? Ulah jol kana najis, hayu we kabeh najis, banyak najis kitu. Malah ceuk Nabi mah menang pahala cenah. Nabi ka sahabat kayak kaget ya Rasulullah, maknya cenah kitu we dipahalaan. Jadi pikiran sahabat ya punya nu jadi pahala teh kuduna teh wah pokona hal-hal anu urang teh horoream dititah kudu daek henteu Pak. Jadi ternyata jima suami dengan istri cek Nabi eta teh sodako. Nya nepikeun ka sahabat teh kaget mah cenah kitu we diburuhan nya gitu. Nah, da teu diburuhan ge bakal dikeureuy cenah kitu mah. Eta Nabi ngajawabna teh diplomatis Pak alus. Cek Nabi teh kumaha lamun bapa cenah ngalakukeun teh jeung pamajikan batur atawa ibu dengan suami orang lain, bagaimana eta hukumna? Nya cenah haram zina. Heuh atuh cenah lamun zina haram berarti lamun nikah suami dengan istri jadi menang pahala. Matak bagi semangat we sahabat mah. Teu make eta ge semangat, kamu make eta gitu. Nah, gara-gara suami dan istri jima, maka kondisi dia dalam kondisi hadas. Nah gitu merenahkan kalimat najis jeung hadas teh. Gitu. Nah, jadi najis mah bisa wae bendana, bisa wae apa yang najis mah bendana. Nah, kalau hadas mah kondisinya. Tah, oke, pertanyaanna kumaha cara ngabersihkeunana najis jeung hadas? Ternyata baik hadas ataupun najis membersihkannya sama,
harus dengan alat. Alat nate naon? Alat nate ngaranna cai. Mata kamari bab kahijinya. Ini kan halaman 8, tah halaman 7 kamari bab pertama kali kita bahas tentang Kitabul Miyah. Kitab tentang macam-macam air. Kenapa membahas tentang macam-macam air? Karena ini yang akan menjadi alat untuk membersihkan najis atau hadas. Nah buat disebut macam-macam cai, memang cai aya sabaraha hiji, nah, gitu kan? Ternyata cai mah hiji. Nu disebut cai mah lamun aya nu siga cai ngaranna teh lain cai tapi cairan. Jadi awas bedakeun Pak, aya cai aya cairan. Siga air keras eta cai sanes. Cai eta air keras Pak. Air tapi keras. Tah, kan eta mah lain cai. Do dipake wudu we, ruksak banget. Tah eta mah cairan. Tah dina kalapa apanya dilebetna aya naon? Cai atau cairan? Tah, matak saya kan sering menyampaikan kenapa kalimat itu mesti betul-betul kita pahami dengan baik, karena ada konsekuensi logis. Jadi di orang kadang-kadang cairan itu sudah disebut cai, padahal lain cai cairan. Ngan ku sabab sifatna siga cai, disebut we cai. Siga cai kencing, air kencing, eta air sanes. Air kencing Bu, kencing sanes Bu. Air kencing, air bukan? Bukan Pak. Lamun air kencing, air berarti mengenang dipakai bersuci. Bukan air, cairan. Makanya ibu bapak kalau cek dalam bahasa luar, air kencing itu dalam bahasa Inggris apa? Water urin atau urin? Tuh, temakai water. Di orang we bahasana cai kencing padahal urin kan lain water urin. Dina bahasa Arab naon? Baulun atau maul bauli? Baul teh kencing kan baulun, lain maul bauli, lain cai kencing. Ngan di urang we paribasana pada sarua siga cai cairan sok disebut we cai kiih, padahal cai naon teh? Cairan tambah lain. Nah kemarin itu cuman kenapa ada macam-macam? Ternyata macam-macam di dia lain artinya cai teh aya sabaraha macam, bukan. Tapi para ulama mengkategorikan air itu ada yang mutlak nu kamari teh nya, aya nu mustakmal, ada air anu idza zalathun najasah, air yang tercampur najis. Tak eta maksudna macam-macam air di dinya mah. Lain jo ngabahas cai oli, cai keras lain eta. Mata kan aya nu naroskeun nya usar kenging teu cenah. Lamun wudu ngawa cai teh cenah gitu. Atau wudu ngawa cai kopi kenging. Tah mun cai kopi eta cai sanes? Hah? Cai kopi Pak? Cai kopi mah cai eta mah. Lain cairan kan cai kopi mah cai ditambah kopi. Bener eta mah cai. Mata kenging wudu ngawa cai kopi. Tidak ada yang melarang dah cai eta mah. Atuh cenah asal ke cenah jadi carapel kitu nya geus we atuh tong dieu langsung we ku cai. Pangke lamun ayeuna ku cai kopi carapel ke ngabersihkeunna kunaon deui? Jadi kumaha tuh? Ulah sok lari riweuh nanyakeun teh gitu. Jadi mah anu nanyakeun riweuh gitu. Si kopi mah inumeun lain pake wudu. Kan ieu mah tah lain ngabahas eta macam-macam cai teh nu tadi. Ternyata ada air mutlak. Air mutlak teh teu make batas dan tidak dibatasi. Maksudna cai mutlak teh cai anu tidak digunakan atau air yang tidak tercampur oleh najis. Tah eta maksudna cai mutlak teh. Cai yang digunakan yang mustakmal yang mana? Cai yang sudah digunakan. Misalnya bapak wudu ditahan ku ember tah cai nu tilas wudu nyakcelakan kana ember teh eta teh cai naon? Mustakmal eta teh. Air yang sudah digunakan. Aya deui cai teh pacampur najis.
cai ya dina ember aya nu ngompol kadinya tah kana ember tah eta cai najis sanes tah lain cai najis cai kacampuran najis tah eta ulama teh geus apik ngagunakeun bahasa teh ngan di urang we sok disebut cai najis moal aya cai najis mah nu aya ge air anu kacampuran najis gitu. Nah bet dibahas ieu masalahnya nanti dari 3 macam air ini yang bisa dipakai bersuci yang mana? Iya masalahnya. Nah, maka para ulama yang membahas air mutlak mah suci dan mensucikan. Lamun cai mustakmal suci tapi tidak mensucikan, istilahnya gitu. Nah, lamun cai kacampur najis, nah air yang tidak boleh digunakan untuk bersuci. Nah ternyata setelah kita bahas kemarin ya Pak, untuk air mutlak sepakat bersih jeung ngabersihkeun. Tapi air mustakmal yang dianggap suci tapi tidak mensucikan tadi mah jadi pertanyaan. Kenapa? Karena kalau air mustakmal tidak boleh digunakan bersuci dan diartikan air yang sudah digunakan, pertanyaanna aya teu cai nu can pernah digunakeun? Urang bagi kada pelajaran SD Pak, anu disebut siklus cai teh aningnya. Siklus cai teh pan muter gitu. Bapak yang minum gitu kanya pencet we sibel tet betot cai teh kaluhur kana naon? Kana toren. Kesina toren terus make keran abuskeun kana teko terus taheur, terus ditaheur dileueut, terus dileueut hayang ka jamban bapak teh atuh ka WC piceun teh terus ka solokan terus ka walungan terus ka laut terus gitu tembak ku panon poe ditembak oleh matahari sehingga air kencing dengan air yang bercampur itu naon diangkat dipisahkan secara alami oleh kekuatan yang sampai saat ini belum ada yang bisa menandingi. Kalaupun ada yang nurutan itu teh biayana mahal teh. Mata cai nu kacampuran najis Pak bisa dipisahkeun teu tina najisna? Biasa. Naon buktina? Buktina cai ledeng. Cai ledeng. Ai cai ledeng ti mana gitu asal. Mata lamun ibu nu sok ngagunakeun cai ledeng terus saya among ke tempat etana da jadi teu hayang make teh. Mata untung teu apal urang mah gitunya. Nah, kadang-kadang teu dipake gitu. Itu kan disuling di dinya. Dan itu biayanya mahal. Nah, termasuk yang di Mekah itu tapi kan ka cai curcor teh sebenarnya lain tina cai jamjan semuanya bukan. Itu dari air laut. Dina cai laut disuling ta cai laut teh dengan teknologi yang sangat canggih teh nu kapanggih ayeuna gitu. Tapi itu belum bisa melampaui kecanggihan matahari yang Allah buat. Panon poe tembak panas ces siga tadi nyabunya nepikeun ka cai anu campur jeung najis teh menguap menjadi titik-titik air kata meteng kaluhur. Tah itu proses misahkeun cai tina kokotor, tina najis, tina naon we. Jadi titik-titik air ngaranna teh. Terus menguap. Geus menguap tembak ku angin ces atuh ngahariji si titik-titik air teh celak jadi naon? Jadi we awan. Kemudian dalam posisi ketinggian sekian, keasaman sekian, kemudian suhu sekian. Cai nu narapal teh Pak naon jadi beku. Mata camun hayang apa lomari es terbesar kaluhur tempol gitu. Itu teh segede naon teh pulau naon. Baradag teh. Karena kan semakin tinggi itu kan semakin dingin posisi. Tah Pak ku kersaning jeung rahmat Allah dikirim deui angin. Ngaranna angin mujapat, ngabuntang banting tadi buntang banting pas ke tukang es gitu diputer ban cai-cai puntang banting nu tadi ngagereblek gitu tah siga segedena naon nepi ka urangna mabuk laleutik matak aya teh hujan gede
aya teh hujan gede. Dah, nya namanya apanya kapangi. Jadi sebelumnya moal aya hujan gede mah asal lancur imah urang atuh. Hujan malah leutik ngan loba baturna. Matak bahasa teh geus alus bahasa Sunda mah. Naon? Hujan lebat naon. Tah aya hujan lebatnya. Masa teh hujan lebat mah kan nerangkeun ukuran. Tapi jumlah nu loba. Hujan lebat. Ngan di urang we paribasa hujan gede. Emang segede naon hujan nu turun leutik hujan. Ngan loba baturna nya buka jibrug teh disebut teh hujan lebat. Ka mana turunna? Ka mana we kumaha Allah tah ieu. Kayak di antara perkara goib anu tingkat nabi saja tidak diberitahu oleh Allah adalah tentang wa yunazzilul gois. Di mana hujan turun. Mata disebut hujan buatan di urang, hakikatna mah lain dijieun ku jelema lain. Anggar we Allah nu nangtukeun. Mata aya aturan dijieun keur turun di ujung bereung, da anginna ku Allah lain keur ujung bereung, ka mana we kumaha? Jan ka handap, ka mana? Kana taneuh, ka balong, ka anu nyerep. Tuh sebut teh haus nya punya. Mencet deui sanyo, cek. Teh, cai teh diangkat ka luhur kana toran. Ah, lila deui ngadongengna ieu. Ke tina toran, kana kerankeun. Nya, kana teko taheurkeun we. Geus beres naheur, diinum. Pek teh teu kuat hayang ngompot ka WC. Piceun di WC. Di WC ka solokan, di solokan ka walungan, ti walungan laut, di laut teh mah kupanon poe. Matak pertanyaanna cai teh nambahan ngurangan. Anger sabenerna. Tapi atuh cenah hari anger mah aya banjir sagalanya payas. Nya ka ditu kan nepi banjir. Teh loba teuing cai sanes. Hah? Maknya loba teuing cai mah. Atuh cai nambahan mah teh kakeum gal ieu mah bisa. Banjir disebut banjir teh lain caina nambahan. Tapi tempat caina dileutikan ku urang. Atawa tempat cai teh diganti jadi imah. Duh ka nu payah teh tilas cai sanes. Oh sanes bilih gitu. Balong gitu dipakai we jadi garasi mobil. Tiba heula di Cicaheum cai ngagulidag ye di solokan ieu pernah disebut banjir teu? Eta dina solokan cai ngagulidag Pak badag disebut banjir lain. Lain. Disebut banjir teh lamun cai datang ka imah urang. Jadi salah-salah. Tah ieu mata aing ngaji teh cenah ulah nerangkeun dalil we. Aing praktek di lapangan dipopohokeun, miceun sampah di mana wae. Ngajieun imah sangeunahna. Solokan dileutikan, kuluna mah hasil ngaji kieu teh solokan jadi alus. Wadah cai diperhatikeun. Nya kabayang ku bapa enak ngandalkeun tirta geura sok bari jeung penampungan air teu disiapkeun, teh kuat sabaraha taun atuh. Mata kada mah balongnya banyak, balong resapannya. Keur sumur tirta teh nya da kudu aya penyerapan cai atuh. Jadi orang teh cai teh butuh tapi keur nampung cai teh teu dipikiran. Make we ke di mana saat kakara ke guru bagan. Padahal fungsina Allah mere akal teh ngarah ku jelema mah beres kabeh teh. Tah kaasup tadi. Mata jelema anu ngaji di bawah kana kahirupan mah kita ngajieun imah moal sangeunahna. Ngajieun jembatan moal sangeunah pa di urang mah itu jembatan geus diparake garasi mobil atuh. Tadu di Cicabe. Ya lerwe eta di Cicabe tinggal eta walungan da geus diparake jadi tempat parkir atuh. Tong disebut ke di dieu mah jadi imah kan di dieu mah. Di Cicabe mah tempat parkir, di dieu mah jadi imah, jadi toko. Itu kudu diomongkeun ieu ngarah ngarti gitu. Ulah nepikeun ka tempat keur cai teh hayo dipake imah jelema. Kayak di mana masalah riweuh kabeh. Iya Pak. Tah kitu cai mah anger. Tapi teh rek nerangkeun naon nya? Nerangkeun ieu teh. Rek nerangkeun cai mustakmal tadi.
rek nerangkeun cai mustakmal anu konon kesimpulanna air mustakmal teh suci tapi tidak mensucikan. Sedangkan ku penjelasan siklus cai siga tadi air mah tetap tibahal ge nambahan terang-urangan berarti cai teh aya teh nu teu mustakmal. Kitu maksud Abi menerangkeun eta teh. Ku keterangan tadi siklus cai siga bieu aya henteu cai nu tidak mustakmal. Moal aya bahkan bapak nalika wudu terus ngumbah panangan plek cai ka dieu disorodotkeun ka handap tah ieu cai ka handap ieu cai naon ieu mustakmal kan geus dipake di dieu. Nah makanya pendapat yang kedua ada berat diterima kesepakatan maka terjadi khilafiyah perbedaan paham. Lamun hiji mah sepakat semua tidak ada yang berbeda air mutlak bersuci dan mensucikan. Nah, cuman kalau yang kedua air mustakmal, aya nu berpendapat mensucikan, aya nu henteu. Nah, kita pilih yang mana? Nah, tadi teh penjelasan tadi teh lamun dianggap tidak mensucikan, hese katarimana dina praktek di lapangan. Karena lamun orang jujur da cai mah kabage menang dipake, urut dipake. Jadi susah kalau misalnya betul-betul kita mau konsisten terhadap atau konsekuen terhadap pendapat air mustakmal tidak mensucikan padahal cai teh muter gitu. Bahkan tadi keur wudu pan begitu disiuk ku urang teh pan keur mulut pan geus disiuk ku leungeun itu teh eta cai nu dina panyuk dina ember teh geus digunakeun berarti. Makanya kalau dipakai pendapat ini sulit dipraktekkan. Makanya saya mengambil pendapat suci dan mensucikan sama. Tah lamun nu katilu air yang tercampur najis ieu mah suci teu? Tah kadanya caina mah teu robah anggar we suci. Yang jadi masalah itu campurannya. Makanya dalam hadis yang kita bahas terakhir kemarin kumaha lamun aya cai warnana jadi hejo mensucikan tidak? Aya cai warna teh jadi hejo mensucikan tidak? Mensucikan. Nya hilap deui nya panya da geus lilating liburna teh jadi poho. Aya cai nya punya warna teh coklat mensucikan tidak? Mensucikan. Nah cek abdi ge heula atawa kajo suci mensucikan nu nyababkeun jadi hejo jeung coklat teh naon heula itu kan. Kalau yang membuat air itu berubah warna, berubah rasa, berubah bau gara-gara najis tak kakarak tidak boleh digunakan. Tapi kalau yang mengubah warnanya itu bukan najis sigana hejo kulumut misalnya atau coklat ku taneuh misalnya teh atau naon deui pokokna mah berwarna robah tapi bukan oleh najis atau siga tanya lamun rumah orang deket-deket pabrik kan saklada koneng kenapa kuning nah itu kan zat besinya terlalu tinggi katanya begitu tah eta warna berubah teu berubah tapi mensucikan tidak mensucikan tetap dan nu ngarobahna lain najis. Tah ayeuna mah kacampuran najis cai teh plak cai seember kepipisan cai semunding cai semunding mah gede teuing atuh kacak-calakan ompol wisata teh 3 tetes 4 tetes tah eta cai kacampuran najis teh kacampuran bisa digunakan tidak? Nah kalau tahu kanyebut tiasa tuh keheula robah henteu tah eta gitu ketika tercampur najis cek robah teu warnana ku najis eta tidak bauna teu ku caingan 3 tetes 4 tetes wae mah apa bauna robah teu maka secara hukum air itu tetap bisa digunakan walaupun tercampur najis. Naon dalilna? Dalilna cai laut. Cai laut kecampuran najis teu? Apa tadi dongeng lagi nyapanya? Wah, ti dieu heula lila deui ngadongeng teh.
Pira kudu nerangkeun heula nyetrekeun sanyo itu rek didongengkeun ti didinya mah. Kan panjang pan kabeh teh kumpul teh di laut. Tapi ketika ditanya oleh sahabat, ya Rasulullah, bolehkah kami menggunakan air laut untuk bersuci? Jawaban Nabi teh kalakah make plus cek Nabi teh, laut mah tohurun ma'uhu al-hilu maitatuhu. Airnya mensucikan, bangkainya juga halal. Padahal cai laut pacampur jeung najis teu. Tapi nah buat boleh. Nu tadi teh ya intensitas antara cai jeung najis teh loba keneh cai. Tah, jadi nu mana atuh nyawa teu meunang? Nu teu meunang mah cai berubah wauna, warnana atau rasana disababkeun najis. Nebikeun ka bau naon? Bau najis. Warna naon? Warna najis. Rasa naon? Ya, rasa najis. Tapi kan cenah ustaz teh dalilna teh dhaif, tapi bener hadis teh kan dhaif kan? Kamari teh hadisna teh dhaif eta teh. Nah, ngan cek abdi kan abdi teh harita kieu ditakdirkeun hadisna dhaif, aya cai nu siga kitu patut dipake mah ku bapak. Hadis teh dhaif ye. Keun dhaif hadis tong diamalkeun. Ngan cai nu siga bieu gitu. Bauna bau najis, rasa-rasa najis. Naon dieu teh? Warna-warna najis. Ek dipake mah dia urang mah tong wae siga kitu. Nu tadi nu saember ka kecelakaan tilu tetes ge mau make. Nya kan geuleuh kitu we nya. Komo ieu koneng-koneng najis, bau-bau najis, moal daek teu kudu make hadis dhaif eta. Tah matak di dinya salah satu kecerdasan Ibnu Hajar, kenapa dalam kitab Bulughul Maram dicantumkan hadis yang dhaif itu. Nah teu apaleun kana hadis eta Ibnu Hajar. Ibnu Hajar teh ulama, ahli hadis, ahli Quran. Nah atuh hadis dhaif diasupkeun, justru ieu teh kenerangkeun. Daripada make pendapat dalilan yang geus nu dhaif, dari takikeun teu make nu dhaif ge. Moal aya jelema bakal make cai nu siga kitu patut. Ngan daripada make pendapat urang ieu na bain keneh dhaif gitu. Tah ieu matak baheula aya nu nyebutkeun dhaif ge hadis, tah maksudna mah lamun siga kieu kasusna. Ngan aya di urang teh disakombet daunkeun kabeh, pokona mah asal hadis pake, tah ieu masalahna teh sebenarnya mah. Ari kitu mah hadis dhaif dipake keur ngabatas. Siga tadi ngabatas cai nu meunang dipake yang mana? Make eta da nu sahihna ye tidak ada. Pake eta. Atau keur ngabatasan doa. Mantap cenah kenging teu ngadoa ku hadis dhaif. Kenging teu pa ngadoa ku hadis dhaif. Hah? Eta cenah buka puasa Allahumma lakasumtu teh dhaif cenah gitu. Jadi kumaha tuh? Atos we kieu cenah ya Allah, mudah-mudahan we saum abdi ditampi ku Allah. Tah eta doa sanes. Eta hadisna dhaif sahih. Teu dhaif acan eta mah lain hadis buatan sorangan. Nya tuh kan dieu ari hadis dhaif ditolak, ari nu digieun ku sorangan we jeung teu dhaif acan dipake. Matak tah kitu hadis dhaif teh nah kabeh teu dipake atau ternyata dipilihan teh. Termasuk bagaimana situasi dan kondisi. Tah ieu nu dimaksud ku Nabi teh beragama teh kudu al-qasda, kudu sineger tengah, ulah lebay dina dakwah mah, ulah asa aing pangheueuna, ulah naon istilah secara sekatar gebok teu meunang. Kudu dipilih mana nu prinsip, mana nu henteu. Lamun nu prinsip kudu saklek. Tapi lamun sakirana teknis, atuh teknis malah make jeung pasea. Siga bapak dina aturan agama teh kudu nutupan aurat, eta prinsip lain. Prinsip, menang teu toleran. Yos lah, katempel bujal hukum mah teu naon kan teu bisa kitu. Nutupan aurat mah prinsip kudu saklek. Tapi kunaon cara nutup aurat? Ku gamis atau ku kameja? Tah kitu nebikeun ka teu naon cara abdi mah make gamis siga Rasulullah meunang pek eta mah teknis. Abi make batik cenah da lobana batik pamere teh gitu da. Baju teh menang pamere hungkul gitu.
ulah sok gitu menang teh mangga tah sok jadi pasyama nu kieu yeuh kudu make gamis kudu make batik da urang mah Nusantara tah ieu nu make kudu padahal lain kudu ieu mah lain prinsip tah ieu sok dipaseun padahal kan teknis make baju mah nu mana we nu penting nutup aurat mentak ibu nyitu di bumi gaduh dus urut kulkas asupkeun we awak kana kardus eta nutupan aurat teh eta Bu bolongan ke ibu teh eta teh si kardus teh terpanon hungkul gitu teh nutupan aurat teh nutupan aurat di baju teh henteu atupan di kardusan gitu di kardusan judulna ge ngan ieu mah nutupan aurat eta nutupan aurat mata teknis make baju mah cenah Nabi antum a'lamu bi umuri dunyakum antum lebih apa tak kitu teh kesimpulan nu kamari teh ieu can nu ayeuna itu kumaha teh mah diterangkeun nu kamari teh maksudnya ngarah nyambung gitu pan siga lajos sinetron banyak ditayangkeun heula nu kamari teh ngan ieu mah panjang teuing tuh beak sabaraha jam tuh setengah jam ya flashbackna ieu teh kembalinya akan standarnya ke sajam teh paling lila teh sajam teh syukur-syukur kurang ya kakarak 9 menit kakarak 40 nya aya waktulahnya 10 menit nya ya lebar geus meunang ngafotokopi teh dibahas tah setelah alatnya ada jelas cai nu kamari tah kumaha teknis ngabersihanana teknis membersihkan najis atau teknis membersihkan hadas. Nah, iya engke. Ternyata yang akan kita bahas sekarang hari ini adalah babu izalatin najasah. Bab menghilangkan najis. Ternyata untuk menghilangkan najis mah tidak ada kaifiat khusus, tidak ada. Pokokna mah asal najis dina awak urang leungit, najis dina pakaian rek dipake ibadah ku urang leungit, najis nu di tempat rek dipake ibadah ku urang leungit, itu sudah cukup memenuhi membersihkan najis. Carana teh dibanjur, disebrot ku selang, digosok-gosok atau kumaha? Bebas lah. Pokokna mah asal leungit we eta najis. Jadi cara ngebersihkan najis mah teu riweuh, tidak ada kaifiat. Dan yang kedua, kebutuhan membersihkan najis mah lain ke orang Islam unggul. Orang kafir ke butuh ya mah. Jadi kadenya pada diterangkeun dina ngaji bab omeh kali itu jol. Oh, berarti orang kafir mah tara aromeh taulah kitu kesimpulan teh. Oh, berarti tara mani lain gitu. Karena kebutuhan menghilangkan najis mah lain ngan saukur ke orang Islam unggul. Nu lain ge butuh da kotor atuh. Maka teknisnya tidak mumet. Pertama adalah wasiyabaka fatohir, dan bersihkanlah pakaian. Maksudnya pakaian yang mana? Ya pakaian orang dipakai sholat. Karena kan sebetulnya semuanya ini bermuara kepada sholat semuanya. Misalnya ibu ya ngais orok atau budak kaompolan ku budak tak kira telah dibersihan tuh acukna belikan deui ibu awas ya ibu ngais budak ngompol budak teh karena baju urat eta kudu dibersihan teh henteu Pak tah lamun rek salat bari jeung bajuna moal diganti wayahna bersihan we eta sakirana moal salat mah misalna ibu keur head kaompolan ku budak aing mah kudu teu kudu biasa we pan moal salat ibu teh da masalah lama rek dipake salat mata lamun enak bapak mah mau make baju eta rek diganti berarti kudu diseuseuh teu baju eta terserah bapak teh dibesa mangga rek dipiceun mangga dan untungna Pak umat Nabi Muhammad teh ayeuna ternyata diberikan kemudahan. Jadi dulu mah umat-umat baheula lamun najis kena baju teu bisa dikumbah teh. Lain teu bisa, teu meunang dikumbah. Kudu diteuk-teuk we.
lamun ompol sakieu Pak teh bisa dikumah teh tidak boleh kudu dileungitkeun we diteuk-teuk teh bunting atau ompol kana taneuh eri salat pake dia teu bisa dibanjur ku cai Pak kudu digali teh gali ganti kudu anyar matak ribet matak umat Nabi Muhammad untung urang mah hirup teh ayeuna Pak jadi baju awet kudu loba meuli kudu ditareuk-teukan kumaha we ku cai cukup termasuk tayeunya ieu teh kurang naonnya kurang diperhatikeun kieu Pak biasana bapak-bapak yang menyebutnya ibu-ibu mah duka kita ngosor bapak-bapak sok aya disebut anak kencing lamun geus kahampangan ya Pak wah geus didagor-dagor geus teh geus diurutan geus beres we geus beres punten ceret anu keluar itu kan anak kencing kan tah itu sok riweuh gitu komo keur di jalan mah aduh ieu kana calana kudu dibuka gitu kan teu kudu sebetulna kumaha we di dinya kan jadi masalah mah najisna teh ku cai timpa kitu-kitu sina ieu teh si nu kena najisna teh caian timpakeun gitu geus beres lain kudu diseuseut wae ku sabun mah urang mah persepsi seuseut teh kudu ku sabun nya kudu kabeh deui misalnya ibu ya kapecetan sakieu ya najis teh teu kudu dilaan sadayana Bu teh we bersihan sakieu ku cai gitu kan beres cenah praktis da memang praktis Islam mah teu riweuh nu ngariweuhkeun mah urang biasana teh nu salah paham jadi we riweuh tah eta teh bapak-bapak kitu biasa kalau manotos beser mah nyapanya eta teh sok aya eta teh geus segala rupa bae teh kakarage ke ceret teh sok aya nu kitu sok yo kitu teh gitu padahal kitu we ku cai misalnya kana puntennya kana si dieu nu terkena najisna mana sakieu ieu we caian kitu sudah selesai pakai deui kitu Pak jadi teriweuh sebenarnya tah kan tong wudu deui pancan beres wuduna ge wudu we eta mah kudu wudu geus beres wudu Bapak teh isugan teh pan judulna ge ieu mah keur ngompol Pak encan boraha pikiran wudu atuh ieu biasa dipoeun ge malaweung eta kitu maksud teh toh lain payane bagi kuat teh dalil di tukang da cenah dihareup ge malaweung ke bagian ya sebatas ibaknya nah terus beres gitu nah terus dianggap naon gitu kan ya kan di akhir ya itu ka bere diacup gitu ya pas bere jadi ngecek deui gitu nah tah eta mah bener batal tah mah batal naonna tah wuduna jadi kumaha tuh wayahna merek salat itu eta ge aya moal salat mah Pak ya teu kudu geus ibak ya Bapak teh kabeh geus ieu teh keluar rek ka mana Bapak rek ka pasar teu kudu tapi lamun samemeh ka pasar rek salat heula wayahna kudu wudu deui nah sabab batal mengeluarkan najis Bapak teh jadi hadas tadi mah geus bersih hadas badag teh ku ibak geus beres cret ternyata nu keluar berarti Bapak teh berhadas ngan hadasna naon kecil tangke diterangkeun ke dina bab hadas aya engke naon bedana bab hadas kecil jeung besar teh nu mana engke eta ngan ieu mah lamun kajadian tadi gitu keur kahampangan geus beres ternyata anu kaluar keuna kana pakaian urang itu na kudu diganti celanana teu kudu kumaha we eta bagian najis nu keuna kana kain urang begitu Pak tah innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin karena sesungguhnya Allah mencintai orang-orang yang bertobat dan menyukai orang-orang yang mensucikan diri ayat-ayat nu kahiji mah parentah langsung saklek bersihkan tah lamun nu kadua mah bentukna teh khobariyah berita tapi maknana insya'iyah parentah
Pandi orang kayak gitunya miwarang teh aya dua macam, aya langsung ku parentah jang pangumbahkeun motor, nah eta mah langsung kan parentah jelas disuruh membersihkan motor. Kadang sok aya kieu bapana teh, jang motor bapak beleuwuknya, bapak rek ka kantor ayeuna cik eta miwarang umbah sanes. Hah? Sanes secara dohir ya henteu pan. Eta mah pengumuman, eta mah pengumuman yen motor bapana teh kotor beleuwuk. Ngan lamun budak nu surti mah teh oh nitah mangumbahkeun. Matak bapak mun boga budak tingali heula ieu budak teh ngarti henteu gitu. Sabab mun make istilah-istilah nu tadi keur nu teu ngarti mah eta teh percuma. Mah atuh mah hayang emam deui mah geus atuh pan lanceuk maneh encan. Atuh semua udah lapar keneh nyi entong. Mah atuh mah sok dahar jeung bobokonna ka ditu. Tah eta teh miwarang tuang boboko sanes. Tah kitu nya. Pas siga nu nitah dahar boboko padahal lain teh ulah maksudna mah. Tah tak kudu nu ngarti budakna. Mun budak ngarti mah jauh eureun eta teh. Tanu riweuh mah nu teu ngarti. Kete beak jeung bobokona bener budak. Ai pas diteangan boboko ka mana ieu? Beak ku abdi. Ditanya nah mana buat meakeun boboko apa cek mah jeung bobokona teh bising gitu kan. Tah dina Quran ge kita seueur nu kieu. Dalam Quran itu banyak ayat-ayat yang secara togmol parentah, ada yang ayat-ayat teh berita eusina teh, tapi eta teh hakikatna mah perintah. Innallaha yuhibbul muttaqin. Allah mencintai orang yang bertakwa. Ieu kan berita ya teh. Tapi maksudna mah lamun hayang dipika cinta ku Allah, bertakwalah gitu teh. Kalau ingin dicintai oleh Allah, bersucilah. Kalau ingin dicintai oleh Allah, bertobatlah. Jadi sebenarnya mah ieu lamun kudu ngarti kalimat perintah langsung dengan menggunakan berita isinya perintah itu akan jauh lebih kena kepada hati. Kudu ngarti, tapi lamun henteu mah ning keneh togmol. Jadi sindir sampir mah moal berlaku kana teu ngarti mah. Eta tong sindir sampir kana teu ngarti mah bising urangna genok. Jadi kudu togmol gitu langsung. Mama mah resep boga bodak tukang sasapu jeung ngepel teh. Nah, eta teh kan berita teh. Maksudna mah nitah cik atuh pangepelkeun, cik atuh pangnyapukeun. Kitu maksudna. Tapi da teu ngarti teh tiis we batak kalau budak teh mah langsung we pangempelkeun, pangnyapukeun, geus we kitu. Ngarah naon? Nya ngarah langsung gitu ka harti bising. Da mama mah teu miwarang abdi sasapu. Mama mah nyebutkeun, mama mah resep kana tukang sasapu kan kitu heuh teh gitu. Kan eta teh jadi teu ngarti gitu. Nah, eta. Terakhir, terakhir we, kela jauh terakhir we itu. Apa najis itu? Hiyal qadaratul lati yajibu 'alal muslimi an yatanazzaha anha wa yagsila ma asabahu minha. Najis itu adalah kotoran yang wajib atas setiap muslim membersihkannya dan mencuci apa yang kena oleh najis itu. Nah, maksudnya kalau si najis itu kena kepada badan kita lalu kita mau sholat, atau najis itu kena kepada pakaian kita terus pakaian eta terek dipakai sholat, atau misalnya tempat terus siga sajadah kanajisan terus yang dipakai sajadah eta tak perlu dibersihan. Hari kitu mah moal sholat teu kudu, atau bapak teh geus ganti sajadahna kudu bersih selesai. Karena yang jadi masalah teh ketika tempat pakaian dan tubuh kita itu digunakan untuk sholat. Kadinya kayak nyambungna. Nah, kenapa itu? Karena ternyata tidak semua najis wajib dibersihkan. Kan najis tadi kotorannya. Tah kotoran nu mana najis di dia teh? Kotoran yang ada hubungan dengan sholat nanti. Jadi mun kotoran kaitan jeung sholat mah tidak termasuk yang mesti dibersihkan. Contoh misalnya keringat. Keringat kotoran sanes. Kan masuk kotoran keringat. Daki tah kotoran sanes. Tah bapak mun sholat pernah teu aya dakian? Ya, diomongkeun kitu rada bingung da dakian hungkul biasa ge gitu tah.
Nah kumaha tong eta kan lain eta. Jadi memang walaupun sama-sama kotoran tapi tidak semua kotoran wajib dibersihkan. Mata engke kotoran nu mana wae kan sudah kita bahas dulu. Najis yang keluar dari dua lubang manusia nu anu teu meunang dipakai ibadah. Namun keluar ti payun disebutna kencing, keluar ti pengker tah eta gitu. Jadi nanti kalaupun binatang mengeluarkan ngompol, binatang misalnya puntennya modal gitu. Dan binatang. Nah, kotoran ini tidak termasuk yang wajib dibersihkan ketika mau sholat. Gitu. Ngan ieu mah biasana nyapanya mun aya cak-cak ka dieu da geuleuh we anggar dibersihan. Tapi itu tidak sama nilainya dengan kotoran manusia yang nempel ke tubuh kita. Gitu. Jadi kotor anu eta mah beda jeung anu kaluar ti manusia begitu. Ya kagoknya dua deunya ngarah tamas soalnya itu kan sabulan sakali di libur nanti lila teuing gitu ya kagoknya dua ya. Nah ini yang saya maksudkan tadi, tidak ada cara spesial ngebersihan najis mah pokoknya mah asal leungit weh najis teh maka itu selesai, seperti kasus dalam hadis ini. Orang bacanya ieu na weh terjemahna lah ngarah tereh. Dari Anas bin Malik berkata, ketika kami berada di masjid bersama Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, tiba-tiba seorang Arab gunung datang, lalu ia kencing di dalam masjid. Tapi tepatnya lamun maca sepintas mah hadisnya teh piraku sih gitu. Sabodo-bodona jelema moal aya nu ngahajakeun asup ka masjid erek ngompol piraku gitu. Nah ternyata kalau kita cek lagi kahiji kondisi masjidnya ulah kagambar siga kieu masjid teh. Dasa boloho-bolohona jelema moal aya di luar yang ngahaja ka ieu ka jero masjid asop ngompol we di ditu. Hari tama masjid teh hanya dibatasi oleh batas. Jadi ieu we taneuh biasa dibatasi ku patok, ieu patok. Ieu ngablang we. Matak aya dina hadis domba asup ka masjid nya da garok ngagemlang kieu atuh ngagemlang bobora panto, bobora jendela panto kitu aya. Matak lup lah busblos. Nah, kemudian ieu orang Arab gunung nya da patok ieu di dinya ngompol. Dan ternyata hadisna teh ieu teh henteu tiba-tiba datang ngompol henteu. Dina riwayat lain mah ieu si orang Arab gunung teh ngiring salat heula berjamaah jeung Nabi. Ketika berjamaah dina salat ngadoa, Allahummarhamni wa Muhammadan wala tarham ghairona. Ya Allah rahmatilah saya dan Nabi Muhammad nu saja mah entong gitu. Itu doana teh Pak. Aya. Tah, ku doa eta ge geus membuat sahabat nu lain teh kekih tah ka jelema eta teh. Nya ngadoana teh kitu. Rahmatilah saya dan Nabi Muhammad nu saja mah ulah cenah gitu. Begitu beres saya cek Nabi, laqad hajjarta wasi'an, kamu telah mempersempit yang maha luas. Nah rahmat Allah mah tong waka ka orang kafir binatang wae dibere manya jelema henteu aja gitu. Tong waka ka orang nu iman nu kafir ge dibere rahmat Allah. Jadi kamu eta teh dicarekan teh eusit lain tong kitu ngadoa teh gitu. Tah tidinya teh sahabat teh geus kekih teh da ngadoana teh kitu gitu. Keur kekih kitu bere salat kucuk ka juru masjid ngompol dirinya. Matak sahabat teu nafsu kumaha keur mah tadi ngadoa pika sabeleun. Geus kitu ngompol di jero masjid eta bukan sahabat langsung nya tadi komando ku Nabi brak diriung teh si orang Arab teh. Rek diteungeulan Pak. Ngan Nabi bijak cenah teh geus antep. Tong diganggu. Nu puguh masjid cenah maneh mawa cai keur ngabersihan eta. Eta sahabat Pak nu dititah rada enak Pak. Enak teh naon? Nah jadi saya nu ngabersihan. Kudu mah si eta atuh minimal teu diteungeulan ngabersihan atuh iman tuh. Eta sahabat we ka kitu Pak. Tapi kadinakeun mah kapikir ku sahabatnya. Lamun harita Nabi teu kitu, aduh pan si orang Arab gunung mah kakarak datang atuh teu apal ilmu. Makanya orang Arab gunung mah Pak, lamun ka mate mawa pedang. Keur ngompol digeureuwahkeun kira-kira kumaha bakal Malik tah mun Malik ka mana-mana tah ompolna nya ka mana-mana
Jangan kita mau pedang, wah geus pertumpahan darah, najis di mana-mana. Nabi mah cerdas geus eta teh maksudnya lain hartina ngamenangkeun ngompol di masjid. Tapi da geus kagok geus ngompol geus antepkeun, ngara terfokus di dinya. Nu kadua da jelema teh nyaho, da nyaho eta. Geus dibersihan, digarawan, ka dieu jam cenah. Ya teh apal masjid maneh teh nya cenah, tapi da lain ke tempat micen kokotor, lain anu masjid mah tempat sholat, maca Quran, tempat dzikir ka Allah. Eta cek si Arab Gunung dina hadisna teh saumur-umur kakarak boga guru cenah sebagus dan sebijak Nabi. Nah ber disebut bijak teu nyarekan saya cenah, tidak mencaci maki. Mun di asop anu kitu kumaha sih gana babal langsung keluar babal saya teh di masjid kieu langsung Nabi bante. Kenapa? Karena dia orang awam. Malah ku Nabi dikitu kan jadi pelajaran nyaan ieu cenah kakarak boga guru sebijak dan sebaik Nabi. Dia tidak mencaciku, dia tidak memarahiku. Padahal Nabi mah tidak memarahi naon, ada orang awam mah dicarekan lain kalaka narima kete. Kakak beki meliweuh mata nih kene bejaan. Nah kemudian si bekas kencingnya diguyur ku cai, teu digali teh si taneuh teh teu guyur ku cai, teh cukup membersihkan. Jadi lamun aya najis ditimpa ku cai jadi bersih, tapi lamun cai ditimpa ku najis jadi kotor. Atau siga tadi siga aya najis karena puntanya karena sidi ku cai we kitu karena kain terkena air kencingna cukup teh membersihkan gitu. Terakhir yo insyaallah geus oyag jamaah ya geus bisa demo ieu mah ya jamaah. Padahal kan sajam biasa ge jatahna ge kan 6:30 tadi mimitina geus geumpeur ya untung teu oyag ge jamaah. Terakhir walaupun najis ini wajib dibersihkan tapi tidak berpengaruh kepada keabsahan sholat kalau terbawa. Beda jeung hadas mah nyebabkeun sah jeung teu sholat. Najis mah tidak membatalkan sholat ngan wajib dibersihan. Berarti lamun ngahaja mawa najis beri jeung eueuh alasan jelas dosa. Karena bisa wae kejadian bapak teh rek salat ieu karena najisan eueuh deui calana makanya keur di luar kota sarung eueuh anu eueuh kumaha pake we nu eta salatna sah teu sah salatna dosa henteu pan teu dihaja eta nah teu dihaja da eueuh deui calana eta tapi lamun ieu mah ngahaja oh ieu mah hayang ngajaan taplokkeun di dieu najis teh dina kopeah salat we sah teu salatna ngahaja mau eta mah ngahaja sah teu angger sah ngan dosa tah dalilna teu dosa nu mana dalilna sah mana tah ieu nu terakhir ya. Dari Abu Sa'id Al-Khudri berkata ketika Rasulullah SAW salat mengimami sahabatnya tiba-tiba Nabi melepaskan kedua sandalnya lalu menyimpannya di sebelah kiri. Keur salat Nabi teh muka heula sendal simpan di kenca awasnya tong lain dibalangkeun ieu teh karena kain nu nerangkeun dibalangkeun oge teh sendal teh balangkeun we cenah atuh sahabat teh ngabaralangkeun atuh ke beunang kanu lain dibalangkeun dibuka biasa buka simpan we di sisi belah kenca. Ketika melihat Nabi seperti itu maka orang-orang mereka pun melepaskan sendalnya nurutan disakana kayak piat sholat teh keur sholat buka sendal teh da sahabat mah kitu Pak teh siga urang lariweuh Nabi kitu tuturkeun we kitu Nabi bukakeun sendalna nurutan kabeh dari sakana teh kayak piat sholat. Ternyata setelah selesai sholat Nabi bersabda mengapa kalian melepaskan sandal cenah teh kunaon diparuka sandalna gitu. Mereka menjawab karena kami melihatmu melepaskannya taat ka makmum teh. Lalu Nabi bersabda sesungguhnya Jibril mendatangiku memberitahukan bahwa pada kedua sandalku itu ada kotoran.
Ai saya mah cenah bieu aya Jibril ngabejaan keur salat dina sandal saya aya kokoto. Makanya ku saya dibuka gitu. Jadi lain kaifiat salat eta mah kade. Eta mah accidental. Siga bapak keur salat dibejaan ku ibu, "Bapak, eta sarungna geus kaompolan." Nah, bapak teh kudu bingung. Alah, kumaha tuh? Dol kitu balikan deui teh kudu, Pak. Ganti we sarungna. Atau nyalaan gitu. Antong ditulikeun salat lah anu ka mana-mana kan. Ganti we sarungna teu kudu nyarios, tulikeun we salatna. Siga ieu kan Nabi teu nyarios kan, buka we sendalna. Simpel. Tah itu jadi dalilnya. Berarti melakukan gerakan di luar salat kalau dibutuhkan tidak membatalkan salat. Eta lamun keur salat Pak, gagaro kenging teu? Balikan deui, lamun keur salat gagaro boleh tidak? Hah? Gagaro kaifiat salat sanes. Nah, atuh bet kenging. Aku mah teu naroskeun ateul, naroskeun gagaro. Naroskeun ge keur salat gagaro lain ateul, gagaro ieu mah. Kenging teu. Ulah, da lain kaifiat salat. Nya cenah ateul. Memang lamun gagaro pasti ateul. Cantang tuh nya. Ning bapak di jalan teu mawa SIM ku polisi, mana cenah SIM? Teu kacana kumaha gagaro teu? Gagaro naon eta? Tauh yang aya paribasana gagaro teu ateul. Mata kobi mah lain naroskeun keur salat ateul, keur salat gagaro meunang teu? Ulah, da lain kaifiat salat. Tapi lamun keur salat ateul kumaha? Tah gitu. Hah, sami teh jeung nu tadi. Beda, aya penyebabna ayeuna mah gagaro teh aya ateulan. Sabab aya bu nu salat teh heueuh we digaroan kabeh jeung teu ateul teh gitu. Gagaro teh pada imam lila teuing teh gagaro we. Kira geusannana gitu. Tah eta mah teu meunang eta mah, tapi tetep salatna mah sah, tapi akan mengurangi kehusuan salat. Tuh, ya Nabi kan buka sendal kan kaifiat salat, tapi karena dibutuhkan daya najis dibuka we heula. Gitu. Nah, dengan dalil ini ternyata Nabi tidak mengulangi sholatnya, ya kan? Melanjutkan sholat, dibuka we sendalna, tulikeun sholatna. Berarti menunjukkan sholat membawa najis itu tidak membatalkan sholat. Lamun ngahaja dibawa berjeng alasan dosa. Lamun ngahaja tapi kusab aya alasan, di calana misalnya. Sok mending di calana nu aya najisan, mending ditaranjang sholat. Nah, di telanjang mah kan katingali orat teu sah. Lamun di calana nu aya najisan sah. Ngan dosan teu? Teu ieu mah. Nah, kata dieu teh alasanna gitu. Nah, itulah cara membersihkan najis. Jadi ternyata simpel teu riweuh najis mah. Kumaha nu penting mah asal leungit we najisna. Tangke pertanyaan teh kieu, ieu teh leungit teh nepi ke jeung bau-bauna. Masuk aya nyabonya bauna teh napel teh. Geus dikumbah teh bauna teh napel we anggar. Nah kudu kitu. Pokona mah usahakeun heula bersihkeun. Kalau ternyata sudah dibersihkan aya bau nu napel nya eta mah geus di luar kemampuan urang gitu. Kan sok aya nya nu napel teh kitu geus dikusabun sabaraha kali ge. Aduh eta teh ledak teh anggar we gitu teh. Aya. Nah, itulah barangkali pembahasan kita tentang bab menghilangkan najis. Insya Allah nanti bulan depan kita sambung lagi. Tangkema masuk karena bab membersihkan hadas. Ya, silakan. Enggak. Air anak kencing. Ya. Jadi kalau dicontohkan dengan metode tadi asal dikepruk-kepruk cair, tapi logikanya eta si najis masih kena air pasti berarti nggak bahasa hiji ya. Atau memang karena cair itu suci mensucikan, karena cukup dengan tersentuh cair, najis itu bilang apa tadinya ya. Kan tadi ge. Kalau ya, nah terguduk cair ngalir. Atau dibasuh. Betul. Kan kieu tadi ge contohna teh kana taneuh teh ya, orang Arab gunung nu kencing dina taneuh. Kan teu digosok-gosok teu digali heula teh si taneuh teh.
Air tanah yang terkena air kencing si orang Arab teh ditimpa ku cai langsung. Cas timpa. Iya, kalau bisa walaupun nyerap, tapi kan aya keneh sebenarnya mah. Lamun rek seleket gitu dalam artian apakah akan hilang? Kamu nyerap mah terus we kahanap. Nah, makanya tadi istilahnya ketika ada najis terkena air, eta teh bersih. Gitu. Ya, eta bersih sebetulnya mah. Apakah kan cenah teh bakal nyerap? Da bab eta mah kabeh ge nyerap tadi ge kana tanah ge nyerap sebetulnya mah. Gitu. Ya makanya bukan gitu. Jadi logikanya bukan nyerap air. Jadi ketika najis ditimpa ku cai, eta teh bersih. Eta mah nah najis jadi nyangkrung gitu wallahu alam kan jelas mah cara teh gitu. Begitu. Ya karena sebenarnya dengan air itu karena sifat cai tadi suci mensucikan. Iya. Iya, udah, kita mah bersih teh mata sangat kudu nungguan garing sebetulnya. Ya kita dibasuh can garing ya, apa we lagi di kubah teh bersih. Tak gitu. Ya, silakan. Ya. Acuk gitu nya. Ya. Tidak ada. Apakah ada batas jaraknya? Sah itu sholat itu tetap sah. Misalnya ya, nah dibolehkan mengganti teh lamun misalnya lomarina pas digigir. Kalau mungkin ya di musola, ke kamar heula gitu tah. Pokoknya mah satung teu ngobrol atau teu bari hitut ka kamarna, sholatna tuluikeun. Selama tidak berbicara. Ngan ulah kieu begitu balik deui aya istri, kunaon Pak? Iya ganti calana, batal eta mah. Batalna teh pedah ngomong mah lain pedah ganti calana gitu. Jadi nya kitu tak Islam teh simple, teu riweuh. Jadi yang bikin riweuh nah cekana ge biasa teh nu salah paham. Jadi biasa riweuh, padahal teu riweuh kitu. Mudah, enteng, simple. Makanya kenapa para sahabat begitu begitu loyal terhadap agama Islam, aturan Islam, sebab memudahkan agama Islam itu. Memudahkan, simple. Batak mun aya aturan agama ribet, itu aya tilu kemungkinan teh. Salah paham, urangna teresep, nu katiri sikon. Gitu. Kali dicek we. Begitu. Ya, mangga Pak. Masih belajar bahasa Sunda. Oh, boleh. Anu tadi teh ngartos tuh tadi, Pak. Sedikit. Oh, iya. Ini kondisi alam lagi kurang sehat. Ya. Faktor ya virus tadi ya. Sangat butuh dijelaskan tentang vaksin. Ya. Ini kan pembahasan tentang fikih soal najis dan hadas itu Ustaz. Ya. Beda air dan cairan. Ya, betul. Kita mengedepankan kewaspadaan secara eksternal. Ya, secara eksternal itu kan kita sebenarnya punya masalah najis ya. Ya. Kita tetap waspada. Nah, ini menyangkut masalah vaksin. Di jaringan di dalam tubuh kita. Vaksin, jikalau sekiranya mengandung sari-sari yang mengandung haram, katakanlah berhubungan dengan babi. Ya. Nah, kira-kira bagaimana Ustaz penjelasannya menyangkut masalah hal yang bersifat haram, ya. haram itu sehari-hari pencampuran vaksin itu kan masuk ke jaringan struktur tubuh ya. kita, orientasi untuk menyehatkan ya. jaringan struktur tubuh kita. Kira-kira bagaimana latar belakang para ulama kita juga untuk ya, yang pertama, nah ini harus kita samakan dulu persepsinya berkaitan dengan vaksin yang mengandung misalnya babi gitu. Nah itu kan kalau kami malah ahli vaksin sebetulnya mah, cuman penjelasan dari ahli vaksin itu sebetulnya jadi tidak ada zat babi yang masuk kepada vaksin sebetulnya, karena si zat babi itu diantaranya kayak nutinya kayak bisingnya lurus kayaknya ya nuti ya Pak di bagian pengobatan itu biasa teh
Si serum babi itu digunakan untuk mengikat antara zat yang satu dengan yang lain. Jadi nanti ketika sudah dimasukkan kepada vaksin, sebetulnya zat babinya sudah tidak ada. Siga ieu cenah siga minyak seungit lamun disemprotkeun seret. Tah eta teh si alkoholna teh menguap alkoholna. Tidak kemudian napel kepada baju kita karena hanya untuk istilahnya itu apalah namanya istilahnya katalis istilahnya itu. Nah, jadi pertama itu dulu harus diluruskan dulu informasi tentang itu, bagaimana sebetulnya vaksin mengandung babi teh nah benar-benar babi gitu atau tadi itu harus diluruskan dulu persepsinya. Yang kedua, nanti juga lihat situasi dan kondisi yang kita hadapi. Jadi nanti jadi ada hal-hal yang memang di luar kemampuan kita gitu. Mau tidak mau harus menggunakan hal itu, misalnya siga nu ibadah haji jeung umroh itu kan vaksin meningitis itu kan masih umumnya begitu sebetulnya masih kena aya anu katanya yang mengandung babi, walaupun ada yang informasikan aya nu henteu, padahal sebetulnya masih ada. Nah, makanya nanti istilahnya apakah kalau sudah masuk ke tubuh kita ini akan berpengaruh kepada kita jadi najis? Maka tentu saja hal itu di luar kalau saya sih karena memang lain ahli di bab ieu Pak, saya nggak berani juga bagaimana istilahnya kondisi seperti itu. Cuman ketika sudah masuk ke tubuh kita bagaimana, tergantung nanti kenapa kita menggunakan itu. Jangankan vaksin mengandung babi Pak, ima makan babi dalam kondisi darurat misalnya boleh tidak makan babi? Ima lain dina vaksin ya mah. Ima daging babi langsung dimakan dalam kondisi tidak ada makanan lagi, dalam kondisi darurat, boleh tidak? Haram atau halal? Haram anggar. Cuman fala junaha alaihi, tidak ada dosa, atau fala isma alaihi, tidak ada dosa baginya. Dan ternyata dengan keterangan ini kan menunjukkan bahwa ketika daging babi yang kita makan dalam kondisi darurat itu kan pasti jadi gizi, itu pasti menjadi ke tubuh kita, masuk ke dalam sel. Ternyata tidak seribet itu gitu Islam itu. Tidak kemudian begini, begitu ada makanan wayahna eta tadi, enggak begitu. Karena kalau memang betul-betul sampai berpengaruh kepada tubuh kita dalam artian masuk jadi darah, jadi sperma, dari anu-anu itu kemudian menjadi berpengaruh kepada kondisi kita jadi najis atau apa. Nah, ternyata kan tidak begitu. Pasti tidak akan dibolehkan orang yang darurat makan daging babi. Karena pasti ketika dimakan daging itu akan menyatu dengan tubuh kita, jadi darah, jadi energi, jadi sperma, jadi cairan untuk tubuh-tubuh kita. Jadi kalau misalnya sampai ke tingkat apakah tubuh kita jadi ini, tidak juga begitu. Makanya tetap prinsipnya gitu, kalau memang ada hal-hal yang masih diragukan bahannya dan kita bisa menghindari, hindari kan. Kalau ternyata tidak bisa dihindari aturan gitu bagaimana? Nah, tentukan itu kembali kepada diri kita. Sudahkah kita memaksimalkan ikhtiar kita agar terhindar dari yang itu atau belum? Kalau sudah maksimal kita menghindar ternyata naik ya. Da bapak teh ya tugas sih keluar negeri kudu diswab atau kudu divaksin gitu. Nah, itu kan sudah di luar kemampuan kita. Apakah pengaruh kepada tubuh kita? Ya jelas pengaruh. Apakah jadi najis? Insya Allah kalau memang dalam kondisi kita darurat itu tidak akan berpengaruh sebetulnya. Begitu Pak. Memang abdi rada lieur ngajawab pertanyaan Bapak ini. Saya belum bisa memaksimalkan ya. Jadi mohon maaf kalau misalnya Bapak kurang puas ya, memang saya belum terlalu paham untuk. Tapi kalau misalnya tadi dianalogikan, jangankan vaksin, daging babina langsung dimakan gitu. Ternyata kan tidak kemudian sedetil itu Allah harus tidak. Pokoknya ketika dasarnya bukan karena kita bedegong, maka tidak ada dosa. Begitu. Ya, barangkali cukup ya Pak, Bu. Sudah hampir jam 8 ya, beli barade ke pasar.
Itu saja. Insyaallah nanti kita sambung lagi di pertemuan yang akan datang. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.